بسم الله الرحمن الرحيم. رمضان أنو آينا بدا جن أنو سانسنا كدا سئرنا سبرنا lantaran aya corona, pangajian dibedokeun, sakolah ge dieureunkeun, majar jadi nu nyebarkeun, pada melan diantepkeun, tarawehan ge di imah, geus pugu sholat jumaah, lantaran keur aya wabah, kudu tumut pamarentah, pakasaban ge kaganggu. Cek sirik na hese nyangu, bahkan hese muka pintu, kusabab kudu ngagugu. Mudik oge ulah waka, manggihan indung jeng bapa, ayeuna masih wayahna, pendakna ditunda heula, urang keur gujrud ku wabah, peda virus sumberambah, wajib ikhtiar tong salah, bari hate masumerah. Hei dulur abdi sadaya, ayeuna sabar heula, omat ulah ngarasula, nyalahkeun Allah Ta'ala, mustahil turun penyawat, angin dibarengan obat, Gusti Allah mere syarat, nya eta sing daek tobat, ngan atu duka iraha, ieu wabah teh ingkahna, candak wae na hikmahna, ulah aral jeung subaha, hayu urang ada roa, menta ka Allah Ta'ala, mugi-mugi iya bala, enggal-enggal.